Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Salma Aulia Putri di kelas 7D. Dina dangget ieu simkuring bakal macakeun hiji sajak anu judulna Alam Padesaan, karya Astri Martiani Irawan. Endah alam padesaan, estu lain pupulasan, diriung ku gunung-gunung, dikuriling ku pasir-pasir, kidung kulon kaler wetan, plong-plong mata kuaas tetenjoan. Endah alam padesaan, uplak-aplek pasawahan, leuweung hejo ku tetangkalan, arula arile wahangan, ngocorkeun cai canemrang herang. Endah alam padesaan, taneuhna subur tataneun makmur. Rahmat ti Gusti Nu Maha Gofur, sangkan makhlukna daek tafakur. Endah alam padesaan, wajib diraksa jeung diriksa. Ulah diruksak digunasika jeung sampeureun anak incu jaga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.